Kan terkenal selama hidupku, biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Anakku yang ku cintai, engkau ku hargai. Wilujeng tepang tahun Indonesiaku. Loba pamuda anu mampu kokoloyongan ngalewatin kebon, papanasan, hujanan, ngadaki jalanan anu terjal demi ngabuktikeun kancitaanana terhadap negeri ieu anu pinuh ku kaendahanana. Teu kudu jauh-jauh ka luar negeri mun hayang nganikmati kaendahan alam mah. Sabab di dieu oge loba anu can katangen. Maka tina eta hal anu paling ngabanggakeun anu bisa ku urang dilakukeun jang negeri ieu nyaeta ngibarkeun bendera Sang Merah Putih di Bukit Cawene Geulis. Jeung urang di Sunda Adventure. Anu erek memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia dengan cara kukurusuk. Urang di dieu mawa bendera Sang Merah Putih anu erek dikibarkeun di Cawene Geulis. Sunda Adventure Maur! Terus nyampe setengah perjalanan. Di dia urang erek nerapkeun bendera merah putih dina awi. Sunda Adventure Maur! membosankan, kita bisa menyatu dengan alam. Karena Indonesia itu luas. Indonesia! Ale ale ale, boom! Ale ale ale, boom! Merdeka! Merdeka! Ale ale ale, boom! Ale ale ale. Jika di kota ngabosankeun, maneh bisa indit ngahiji jeung alam. Inilah cara urang kanggo ngeusi kamerdekaan. Nyata ngibarkeun bendera Sang Merah Putih di puncak tertinggi. Sampai di Bukit Cawene Geulis itu dulu
Cuma Ciremai. Mantap. Indonesia Merdeka! bendera merah putih di tempat-tempat tertinggi di Nusantara ini. Indonesia Merdeka! Rasa bangga di jero hati ieu nyaeta ketika mawa sang merah putih ngalewatan medan terjal anu nanjak curam semakin tiris dan ekstrim hingga akhirnya berkibar berdiri gagah di atas keindahan. Hate ngageter jeung bangga. Merdeka Indonesiaku. Salam Bajos Tim.